Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Kumaha damang sadayana? Alhamdulillah mugia tetep dina kaayaan sehat walafiat. Di video kali ini, Ibu akan menyampaikan salah satu dongeng yang berjudul Parung Bingung. Ada yang sudah tahu? Atau ada yang belum tahu? Mari kita simak bersama. Dongeng Parung Bingung. Anu disebut Parung Bingung teh ngaran hiji tempat anu aya di lebah pertelon ka jurusan Depok, Cinere, jeung Sawangan. Asana mah ngaranna teh Parung. Ngan kusabab ngabingungkeun nya antukna disebut Parung Bingung. Baheula di dinya teh tempat ngadu, ti mimiti ngadu kartu tepi ka ngadu hayam. Anu daratang ka dinya ngadon ngadu teh lalobana mah rampok, jawara, jeung tuan tanah. Hasil tina kajahatan ngarampok teh sok diludeskeun di dinya, dipake ngadu. Tara cukup kursapoe ari geus deur ngadu teh. Nah, yang disebut Parung Bingung itu adalah salah satu nama tempat yang berada di pertigaan jurusan ke Depok, Cinere, dan Sawangan. Dulunya nama tempat itu adalah Parung karena membingungkan. Jadi pada akhirnya nama tempat tersebut disebut dengan Parung Bingung. Dulunya tempat tersebut adalah tempat berjudi, dari berjudi kartu sampai berjudi ayam. Nah, yang datang berjudi ke sana kebanyakan adalah rampok, jawara, dan tuan tanah. Nah, dari hasil kejahatan merampok itu suka dihabiskan di sana, dipakai untuk berjudi. Nah, sekalinya berjudi itu tidak cukup 1 hari, pasti akan berlangsung beberapa hari. Didinya aya sawatara jawara anu geus kasohor, di antarana bae Salikun, Alimaskun, Sapri, jeung Arkani. Salian ti eta aya deui Mandor Sairih jeung Rahim. Dina hiji poe Mandor Sairih ijen jeung Rahim. Cenah mah Mandor Sairih kungsi guguru ilmu ka Dugalan Banten. Ari Rahim ka Cirebon. Eueuh nu wani misahkeun, da puguh nu gelutna oge jawara. Akhirna Rahim eleh. Ti harita Mandor Sairih beuki kasohor. Tapi lila-lila mah manehna taluk ka Haji Umar. Sanggeus dikadek sukuna waktu keur gelut. Di sana ada beberapa jawara yang sudah terkenal, di antaranya Salikun, Alimaskun, Sapri, dan Arkani. Selain itu ada Mandor, Sairih, dan Rahim. Pada suatu hari, Mandor Sairih berduel dengan Rahim. Mereka bertarung. Nah, dulunya Sairih pernah berguru ilmu kekebalan di Banten. Sedangkan Rahim pernah berguru ilmu kekebalan di Cirebon. Nah, saat mereka bertarung, tidak ada yang berani memisahkan mereka karena memang mereka adalah jawaranya dalam bertarung. Akhirnya, dalam pertarungan tersebut, Rahim mengalami kekalahan. Nah, setelah itu, Mandor Sairih makin terkenal. Namun, seiring berjalannya waktu, ia pun takluk dengan Haji Umar setelah kakinya dibabat oleh Haji Umar pada saat bertarung. Salian ti jadi tempat ngadu, didinya teh sok kabejakeun oge aya makhluk kajajaden. Sakapeung nembongan dina wujud munding, sakapeung mangrupakeun awewe. Cenah etah makhluk
sok nembongan ka jalma anu boga niat goreng. Ari ka jalma anu lampahna bener mah tara ngaganggu. Di sana selain tempat berjudi, diceritakan juga bahwa di sana sering menemukan sesosok makhluk jadi-jadian. Terkadang dia menampakkan dirinya menjadi binatang kerbau, dan terkadang juga dia menampakkan dirinya menjadi seorang wanita. Katanya, makhluk tersebut sering menampakkan dirinya terhadap orang yang memiliki niat jahat. Nah, kalau orang yang memiliki perilaku yang baik, dia tidak akan mengganggunya. Hiji mangsa aya lalaki boga pamajikan 2. Terus pamajikan anu kolot pasea jeung salakina. Paseana rongkah. Antukna pamajikanana dianterkeun ku salakina ka imah kolotna. Ngan aneh, basa nepi ka lebah dinya, salakina ngadadak linglung. Teu nyaho jalan. Tungtungna mah balik deui ka imahna. Mindeng cenah kajadian kawas kitu teh. Anu boga niat goreng, ujug-ujug ngarasa linglung. Nya akhirna eta tempat dingaranan Parung Bingung. Suatu waktu ada laki-laki yang memiliki 2 istri. Nah, istri yang pertama itu bertengkar dengan suaminya. Pertengkaran itu terjadi sangat hebat. Pada akhirnya, istri tersebut diantarkan suaminya ke rumah. Namun, keanehan mulai terjadi pada saat sampai di tempat tersebut. Suaminya mendadak bingung, tidak tahu arah jalannya. Dan pada akhirnya, dia pun kembali lagi ke rumah. Konon, kejadian tersebut sering terjadi. Yang memiliki niat buruk tiba-tiba merasa bingung, yang pada akhirnya tempat tersebut dinamakan Parung Bingung. Nah, setelah kita mengetahui dongeng Parung Bingung, di sini ada beberapa pertanyaan yang merupakan tugas untuk kalian. Selamat mengerjakan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.